Mitra Anu Mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuk dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna hayang beunar. Ieu dongeng para mitra kalangan Kileksa ti karaos aya na parantos lincak bagian ka 18. Manganyangakeun carios nyambung judulna hayang beunar dina bagian ka 18. Mitra kaum dam, mangga acara urang lajeng kendei para wargi sadaya. Karena pisan urang lajeng urang kawican. Urang kararasan dan ujung aso wong jaya para wargi deh. Nah artinya isi orang jami tembayaan jadi sagiwan ujung aso. Ada dongeng nu kamari para mesdugi kana dikali Rohman teh bade atawa pi para mesdugi kana garasi human dasar dongeng. Mangga urang teraskeun. Lila-lila Ali Rohman panasaran para wargi sadaya manehna hayang nanyakeun ka penggawa pok nanya leuwih si janu misobat ka eta dua penggawa. Hayang penggawa, mun teu ngaganggu mah kuring teh rek tumanya ka anjeun duaan teh kumaha daek ngajawabna teu henteu. Hayang naon kitu? Mangga geus saurkeun da kumaha lagi mah koret. Can tu nu kanyawan bakal dibejakeun. Cerita penggawa. Sanyana mah kuring teh keur neangan gelilan ceuk. Nyata nu leungit teu lemurna cing sugan anjeun nyaho aya di dieu talan teu lamun aya di mana tempatna cek Ali Rohman siga nu teu asa-asa saya ngaranna jeung urang mah asalna ngaranna mah Dudu asalna ti lemur Cikarang sarua jeung kuring manehna leungit ti imahna kawasna mah aya nu awa kumaha ku kuring teh ngahaja wae di teang sebab melang bisi cilaka cek Ali Rohman tegas oh eta kaula nyaho eta teh manusia nu ngahaja dibikeun ku baturna bikin nyumpunan cawas nu dipentak ku raja manina ayana di karaton sabun tadi kakarang ngaliwat ka dia cantukur diparipsa ku raja namun eta lulur ajen cantuk ku kaula bakal dilamungkan cek penggawa dari anaker manina wisiin ku Ali Rohman batang ku rajana sabab manina geus ngarasakeun ku maha matihna ajian Ali Rohman lain lawan-lawan atupu ku Ali Rohman bungahin lantaran kandudu geus kapagi garatanana muhartina moal heset teuing neanganana jeung deui teu hariwang los-los lolos ka nagara eta oge sabab teu salah tujuan. Mohon atuh penggawa kuring teh bunga hari ngadenge kitu mah sabab kakara ngadenge beja oge geus pirang-pirang untung. Mun kitu mah moal heset deui maluru teu kudu capek neangan. Muga-muga wae maneh teh selamat ulah aya pancabayan tumiba kana dirina. Amoa moal naon-naon komo ari kagerdatang mah saung ka dieu teh geus lain hiji dua jelma nu datang bisa eratusna
Bunga jadi sebabkan ku batu nak kene. Yo gerak orang tebok alun-alun. Eta pengawa nunjukkan di jurusan dirinya ayah alun-alun pernah naharipin kerajaan. Hari tagis katam toku Ali Rohman. Reba jalma-jalma kaci daramena. Ali Rohman gesku menjawab hayang gerak tapi ke alun-alun hayang nyaho kana ka ayah dirinya. Tekung silila pengawa nudua ngarandeg gitu di Ali Rohman sebab hari tagis tapi ke alun-alun. Diginya kaci daramena roba jalma nuharulin si ganu galung diranaker. Nan hanya ka umal ayah nu ngomong basana tengah takan arti atu tu bisa nitena nu lebih taliti. Eh, pengawa itu kerana raun si ganu galung dirapisan geni. Tapi nageni di pagar sisina jeng ke ayah lawangan. Kumaha kuring maheran sabab si jalma tete beda jeng muli panyara tapi galung dira. Cik Ali Rohman bari ngareret ka pengawa nu dua. Nukeri ngacara ke anantum. Ida asalana tidak ada manusia KBG hanya cik arulin alun-alun. Minang kehiburan anak tapi kaya bakal di kita gawe nurutkan tugas sewang-sewangan. Baik saksian tengah kenjing Bandungan. Mutaliti nak apa kau hente kena tingkah laku eta jama. Penggawa nunjukkan jalma-jalma nuker arulin di alun-alun. Kontan nu ditunjuk ku penggawa teh galung dira jadi robah. Kabeh carerik si ganu sedih malah mah melong kali Rohman geroh tinggu romo. Malah para mitra minta tulung kali Rohman. Di tema kubatu na tinggorowok menta tulung. Kabeh hayang dibebaskan tina etapanyara hayang balik dari ke alam manusia. Tapi Ali Rohman terbisa nulungan sabab juga wujim tenyaho kena carana. Atu saja batik itu barangku Ali Rohman dipelong. Dumadakan utani tinggorowok kejempe serta wujud narobah jadi monyet. Kebeg Ali Rohman narenyag panon colohok bengong asap dipercaya kena tetempuan anak. Ya jantung naratu gata pati ngisarene tepuduh rasa. Tapi lila-lila mah tenang doi kok nanya ke penggawa. Eh, penggawa naon di teh artina. Artina manihna moa bisa katulungan sebab geus ngahiji jeung rayap di dieu ceuli monyet. Udah loba pikiran nyurang karaton. Ali Rohman ngahuleng teu nemal deui tapi geus teu bangga ka penggawa tuluy ngalios muruk karaton anu geus dipeut pisan. Gancangna carita Ali Rohman geus kasup ka karaton diantir ku dua penggawa. Malah harita Raja Siluman keur ngayakeun merebayak sadia karaton. Para pengawa jeung menak nagara kumpul kabeh hempak merebayak. Barang datang Ali Rohman ka ayan ngadak-ngadak simpe kabeh tayan wani nyarita melong ka nu kakaredakan. Sedengkeun pengawa nu dua tuluy deku sarta nyemah ka raja siga nu hormat naker. Oh raja ngandika harita teh. Sorana keureum handaruan kawan tu aya di gedong kerajaan anu sigro. Penggawa, ayah naon datang ke karaton. Apa nanti kadipapan cenan ngajaga lawang sakiting. Tapi nah ayah na los-los kadir, ayah naon pokre ngomong kekan. Munggu si jumbunan abdi langkung tupayun habun dan kasuhun. Rina jisim abdi teh, duanja perantos kumawan jumtumorojong dan kelarapan. Menulis kesadira gusti kalayan tayai bertiamana. Cik penggawa bari nyembah dari disaksian ku Ali Rohman ukawena aratre. Ya naon-naon. Ku kaula dihampura pisan. Tapi kaula kaget tinggi luas. Nah ya naon nubang rusuh. Tinggi saha nu dibawa ku adika ha. Siga-siga urang manusia. Raja mureleng ka Ali Rohman kawas anu hayang ngerekem. Tapi ngan sakidin tului melong dari ka penggawa. Laras pisan gusti jete. Kamu tinagar manusia. Hanya nang aja sumping pada ilmu meska salir dan pak Gusti nu. Kukiduna ku abis tada nang aja dibantun ke pengen Gusti. Sebelum tiasa kau ninga maksad dan tujuan anak. Dan dana ina mah mengawin yang ngakun ke gambaran. Hah? Nah siat eka kebuah ting datu ditanya helah aku siat di luar. Rek naon tujuan anak sahang rana. Di mana asal anak? Umawani mawa ke karaton tanpa identik kami dasar penuh pelat siap. Raja benu lantaran penggawa kubawani mawak semah kalayan taya idin. Tapi eta penggawa hente sienin malah masih ganu ngahajak. Non wisti iya tamu tekan dos ditaruh situ iya na. Malgi barang terus cuman tu ngarik sana ayam manga nyanga kerja kagersa gamparan ulang bungun ini kanu. Itu pokna. Si ganu ngingakin kewajiban tengah jalankin perintah raja. Padahal eta penggawa tekudu tanggung jawab karena segala rupana lamun ayah semah di negara dengan. Kurang ajar siap penggawa berdegu. Kurang ajar penyahu kena tata kerama kerajaan.
Lamun siya gestia yang digawe di negara kaula ke mandor dog mandog siya. Hah? Montong bayar di negara. Nyingga. Mis bosen siya jadi gulang-gulang. Raja nantung beri-berium bengit na para mitra melotot kapung ngawah untuk kekara. Bengit berium liat bosi atas belium lengan tipe perakat dikepulkan bakat ku nafsu. Tapi dua pengawa tetap tenang kalahkan ngararek ke Ali Rohman. Wajah tukang inangan Ali Rohman surti. Sabab manina yang buru-buru lengset tugasna sor kahari. Ha terus mangut ke raja pot ngomong kakak nakar. Nun Gusti Abdi Nedawidi kamu sumangem kegamparan. Jalanan ayah kaperyugian ukalintang pentingna. Sawias urusan anggot penggalan dua ulah jantan emutai. Margi etanah lepat di diri Abdi. Cek Ali Rohman. Tubuh raja meningarenya sebab ayah sengah nulanian jeng kawas nunangkang kedek nyemah kemana. Hei manusia. Sahak ngeran Anika. Rik naun los-los kali ilmun Anika kumawani datang karibun kaula. Mari jeng besopan etangan maharti ayam bodan. Sebab etan saruan jeng namunya ke kaula. Nana sahak meredin ke Anika pikir datang ke kaula. Ha? Raja beki kehel asa dihina kusema. Jangan mekat penggawa nutis satia. Mungkin terjantan benuh. Abdi leres pisan teh kenging bidi kisah Zagusti. Namun abdi kalintang priyogina kangen depangan gamparan. Tak kunargi kitu widi tu widi abdi kapaksa gunung. Heh. Mungkin tu teh sopan ngarana tinggalkan kan aturan-aturan dipakai diri. Etangan ngarti yang Anika camplak ngahina kakaula selaku raja. Nungawasa di negara. Aku lantaran itu Anika wajib ditibanan hukuman berat. Ayo kau lalun, ku kau lalun cipake parebe lalun-lalun. Raja tu tunjuk bengit na binit panon pun celik bakat ku amak. Tapi Ali Rohman tetap tenang kalah kapok nanya. Lupi nulur abdi ngaran dulu di mana ayah nebus ni. Kebeg raja siluman ngarenya. Rewas ku dua ku tilu kaiji rewas ku bawanin Ali Rohman bangun kaya kasih. Kadua rewas sepeda nanyakin manusia nungaran duduk nubia kakara datang kakaraton. Rek naon nanyakin si duduk na. Naon hubungan ala jeng Anika. Ulah waka benu. Langkung saya tamu teh parikita hirasi ngapik jeng sopan. Da kuling teh lain rek niat jahat kali ye. Tapi ayah hiji maksud ngetampu. Ayah niat nunyata lain rek keributan. Ali Rohman harita para mitra nganung. Nyarita deh rada kasar nganung harti ges bijil amarah. Hai hai, boga kawani manete manusia. Nah naon mencari tujuan manetu ha? King-king kaulah yang jauh. Raja sigana panasaran ke Ali Rohman anu ngamak tedetun tedetun. Kalah kagek diuk para kanan muralang panapunget Ali Rohman. Kie sang raja kaulah terdatang di negara manusia. Jauh di jug-jug anang mitra yang cepat di basana. Jauh kunang itu kah? Tunggu para mitra sana jauh kunang itu kira. Leor kunang itu. Poe kunang damar. Ngehajak rek nusul dulur kuring. Nuka di paling kuhanyi. Kuring teidin lamun eta dulur kuring di bawah kitu baik kuhanyi. Sebab dulur kuring teh teboga dosa. Di mana enakan duduk. Lagung kenjeng kuring. Lamun teikaratan rek diburak kari ku kuring. Ali Rohman nasa tengah mengancam manehna kapaksa ngomong itu sabab geus bisa ngukur kana sikap raja siluman nu barangasan jeung songong. Tubuh raja siluman meni buncelik bakat ku rewas kitu deui para penggawa. Harita nu keur ngariung nu pangrewas na penggawa nu diutus pikeun napangkeun kang dulu. Harita aya di dinya sarta apalun kan Ali Rohman da kungsi ngadatangan ka Imah Haji Burhan. Ngan Ali Rohman mah teu katempoeun ku Ali Rohman mah. Da pugu penggawa nu ngajajar teh tiga sarua. Ki kaula jadi leuwas. Kaula jadi leuwas. Naon sababna Anika make nyaran nanyakeun ngaran dulu. Apa eta teh bisa jadi milik kula da malina dipasrahkeun ku si Salia pikeun kaula. Nah Anika makirik nyusul-nyusul segala. Cik Raja Siluman bari kerung tinggar tiun da cik rerasaan nama. Tiboga dosa sabat nyokot hak manih. Ulah wakalo baca tanya, jawab hula pertanyaan ti kuring. Nah ayah telah hentikan dulu didi. Mun ayah gira laung genjeng kuring, bawa ayah nak kena kalitun kuring. Ali Rohman tegas manih nak tina mongken lemah. Sabab bisnya mau kena sikap Raja Siluman ucukam. Atu raja teh asa dihureukeun ku Ali Rohman, asa dihina ku sahanapeun.
Nangkaning haripun anak buah, ubuwe ngabuling kal amarahna jeng nangtun dari panonamuralan kali rohman. Hei manusia gejul ajeng bes ngahina kakaula, kumawani marintah ka pribumi jeng kapan kakaraja. Mun kitu ma ajeng cerek nyangan gara-gara sangkan patelak jeng kaula. Namun nyakitu tekulau bercerita, yo urang anu jajatin jeng kaula, yo kalunalu. Yes, salah itu. Salah pisan mun kitu mah sabab tujuan kuring ka dieu teh lain kitu. Kuring memang kasar jeung teu sopan. Tabungan anjeun sorangan sombong jeung adigung. Jeung hormat ka semanu datang ti jauh. Namun anjeun sopan jeung leuleuy kaula ge moal cucunga. Tapi teu naon mun anjeun hayang ngadijajakeun mah jeung kaula asalkan dudu datang ti dieu. Ari Rohman keukeuh hayang tepung jeung Kang Dudu. Tong si Dudu didatang pin ka dieu tapi lain kaan heula mayit kaula. Atau pejantin hula dada kaula. Raja nepak dada. Sombong. Ari Rohman bijil napsuna ras ingatkan amanati akisani. Yen manena ulah lila-lila di nagara siluman. Atu lamun ayina haban wai ngomong tantu waktu beaku cacarita. Barang ingatkan hal eta Ari Rohman terus nangtung sata harita kena mapatkin jampai pamake. Ngawajan kalimah suci pikun jinglar para dedemi. Barang ngawa cacap ngawatak eta ajian kuak Raja Siluman ngejerit bari nyekelan dadana. Aduh, tobat ampun, waduh. Wah, tobat ampun, tobat. Raja Siluman sombong teh narumpuyuk terus nyuuh deket kursi kerajaan nu diagul-agulkeun. Sedang para penggawa kabeh carorok bengong tengar tinempo raja na ujung-ujung ngejerit bari nyekelan dadana. Eh, Raja Siluman. Lamutnya andika hayang ngadu jajatan yang kaula. Ekulu jauh-jauh kalun-alun sok di desa kalian sebab sarua baik. Aduh, tobat ampun manusia kaula ampun. Jagir kenela kaula sebab kaula tekuat tidak ada kerasa panas ya diri. Mata bumbunya yang ampun manusia kaula humasa kejajatan. Cik Raja Siluman bari terus. Kumarurung bengit namni sepak sakujur awak karasa lilis taya tangan pengawasa lung sehir anu dipukul bayi. Datangkan helakan dulu pula, namun henti anjen mua dicagirkan. Masa kabe pangisi negara rek diburak tariku kaula. Cek Ali Rohman tegas, mana nagis tu mikir ke naon-naon kajabat tika selamatan kanggu. Ku kaula rek didatangkan. Hempung awak gila cokot manusia yang menang mapakin tadi. Bahawa dia karepun kaula sebab gelurna perlu nyahok. Buru-buru datang kenai punggawa. Raja Siluman marentah setengah nyentak panon ngapurilah ka punggawa. Atu harita kena ayam ngajeng kang ini tuaan rek nyokotkan dulu. Nugas dipanyara tinggal nunggu putusan raja nusa terusnya. Samemeh kang dulu datang Ali Rohman kecacarita. Cicing we para mitra, taksiran mah, taki-taki bisi Raja Siluman, narajang atau ngabenguhan. Ali Rohman gawe na babacaan bari eling ka Allah sabab rumasa dirina aya dina balai. Lamun kurang waspada jeung poho ka pangeran tangtu moal boga kakuatan. Atuh pobong we para mitra, terbawa na teh panas ting haream ka aya di karaton matak sangar jeung matak lalemang. Sakabeh penggawa kerajaan tayanu gena cicing ke sangucur meniju amakan sesak ingap kabina-bina balukar ayana Ali Rohman di eta tempat atu Raja Siluman berkiriku ka ayana lantaran tekuatin Ali Kudunaningan pangawasa Ali Rohman. Raja Siluman kegerungan humarurung hatena panas pikirung sing keheul jeung sieun ku Ali Rohman hayang ngalawan tekuat hayang ngewak tekawasa malah mah dirina ge hampir cilaka tanpa daya. Kurang aja rieke manusia nanahaun ngarana sigang murah keleh tapi matak sangar kayu nagara becila kamu diantep cicing di dia nagara aing bisa hancur tepu pungu yang di karaton bisa runtuh namun ku aing dititah mantong tentu nagara aman cekate sang raja bari murulang kali Rohman anukir nangtung kalayan tengah.
silila kurutakai nu datang dua penggawa ngiringkeun Kang Dudu. Langsung ka hareupeun raja, puguh Ali Rohman meuli bungaheun sabab yakin Kang Dudu teh hirup keneh. Halayan aya dina kasalametan jeung deui katempona Jagjag jeung Cenghar. Kang Dudu kadieu kan? Cek Ali Rohman bangun teu sabar nyalukan bari guguh bae. Puguh Kang Dudu ngarenyag bakal kuewa sabab teu nyangka aya di dinya aya nu waguh barang dieu retete lapisan aya Ali Rohman nu guguh bae kita ngadeukeutan. Yang Ali? Aduh. Naon geuning aya di dieu jang? Kang Dudu narajal hayang lesot tina cekelan penggawa. Renyeng lumpat ngadeukeutan ka Ali Rohman. Atuh meuli colohok penggawa tapi teu loba omong gabruk Kang Dudu ngarontok ka Ali Rohman bakat kubungah jeung sona. Sing tenang Kang Istighfar bari eling ka Allah. Astagfirullahalazim. Ya Allah ya Rabbi, cek Kang Dudu nyebutkeun papatah Ali Rohman. Sabab hubungan Ali Rohman gede pisan pangaruhna bareng jeung kitu aing mah guru di luar karaton. Kawas nagara nu ajur di nageun kulini gede. Karaton karasa inggeung ting rarekot matak tau. Bubuh Raja Siluman meningarenya gendut napias malah masakur anu aya di karaton ngadegdeg geureuwas bisi karaton hancur. Hei urang manusia, kunaon anjeun ngaruksak negara kami, ha? Urang kitu mun anjeun hayang balik kana Bramiang. Mun anjeun geus nyusul si Dudu berajung bawa asal negara kuna udah diruksak. Sadayeun buru-buru geura nyingkah matak sangar ka negara. Cik Raja Siluman siga nu teu sabar. Hatena ngarasa melang bisi nagarana ancur manten. Memang bener kula rek balik ka ayam manusia. Bari mah Kang Dudu tapi anjeun kudu tanggung jawab sarta kudu ngabejakeun ka kaula. Nah, saha ditanya ka Kang Dudu? Cik Ali Rohman para wargi sadaya panasaran ngamir balik kayang nyaho hula kajal manu dengki nugas nabanalkin Kang Dudu kaula temuga niat jahat kaula ngansakada nyokot jal manu sema nugas dituduhkan ku si salia urang galumbi tak dituduhkan ku manehna kaula matapi lamun andika tenyidinan cung baik bawa balik deh ke alam manusia asal nagal kaula ula diruksak. Cik Raja Siluman manehna bekisieun ku Ali Rohman bisi nagarana ancur manten. Oh, jadi nu nyebakeun anjeun di sisalia urang galumpit. Nah, make kumaha ni kitu naon sababna aya hubungan anjeun anjeun? Sisalia boga hutang ka kaula. Manehna geus minta harta banyak keur papaya sirupi alam manusia. Manehna dibere waktu 2 tahun milana tapi sanggeus 2 tahun mung balik. Kapaksa kaula minta caos sajiwa. Dan manehna mengorbankan anak yang pemajikan kitu di dirina. Ya manehna yang ngajang ngaliadu akhirna belang siluru urang cikarang. Kitu nu jadi sabab-musababna tentu ku anjing kahardi. Cung ngayna bagera balik. Ulah hilah tein cicing di dia, negara kaula jadi panas kala sana. Jung bawa balik siluru. Hegatu. Ulah ngarti karena segala rupana permisi, kau garek balik. Sekali Rohman barinya kala pigelang Kang Dudu, rek dibawa balik. Jung gera balik ulah lilah jeung di dieu. Ari Rohman jeung Kang Dudu teu bali rerek ka raja jeung pembawa terus kaluar ti karaton. Beureuh mangis jalan lempang meni ngebat ka ayan di nagara Siluman ka cidati isinana. Cijat teu aya eusian atuh Kang Dudu meni muringkap bulu pundukna keueung jeung asal lawang. Jang Ali kita di mana Jang Ali? Ulah kasih saur kami urang bangsul heula ka negara urang. Sabab ieu nagara Siluman jahat. Jawab Ali Rohman bari terus lempang gagancangan dituturkin ku Kang Dudu. Bekila beki jauh ti karaton, malah akhir nama nyorang jalan satapak asal jauh ti kota anggang ti negara. Ali Rohman jeung Kang Dudu lalumpang bangun rusuh hayang buru-buru jauh ti negara Siluman. Tapi barang kerjang jeung lalumpang reka yang jadi poek jeung hawa karasana ceritiis mata kabulusan reg Ali Rohman jeung Kang Dudu eureun lempangnya. Lantaran jalan urek di lubakan teh manak-manak lini. Poek meni merdong mata keung jeng lalawang. Atuh sajabati kitu kadenge sora-sora matak siun. Ting karoak jeng ting karutkut mata kukurayun. Jeng Ali, itu kumaha jeng lagi jadi poek Jeng Ali. Ini meni kadengku sora-sora nu mata kukurayun. Ayo dimana ke jang? Kang Dudu nanya bari muntang ka Ali Rohman. Dasiun ditinggalkan, jajantung naratung hati deg-degan, kepikiran geus kumalayang kanu anggang. Tenang heula Kang, tenang. Tenang heula ulah wakai gempur, cing silikin kabulah ditu, naiknya etetek pelajar nuhi barat, kaya cahaya naon. Panon kuring asa kapiru peunan, kurang silik ketempuan. Ali Rohman nunjuk kabulah wetan, anu mewang katempona hibar ku pelajar.
Kang Dudung ngereret melong rada lila geus kitu mah kakara nyarita deui. Bener jang juga balebat tuh teh. Geus ikuk meureun teh beurang, tapi aya di mana urang teh jang? Abi kitu terang Kang rasa bingung jeung matakeun. Tapi jeung tibatan mataknya sabah meningkeneh kicing we di dieu ngadaguan beurang. Lamun geus beurang mah bisa neangan jalan wiridi atawa neangan jurusan tantu. Nu sakira ti mataknya sabyu urang diukeula ngarah ti mataknya sabyu. Mana jang lolos pisan kitu? Gek dua nana dari yuk dina jukut nu empuk ngan karasa tiis lantaran jukut na geus basuh ku ibun hiji kana yen Ali Rohman jeung Kang Dudu geus aya di alam manusia nanti nyaho aya di mana-manana sedengkeun langit beuki lila beuki brai-braian caan beulah wetan hibar kupanya. Terus kadenge sora manuk saeran meni beger ka wasmah jeung ngabejaan ka baturna yen kuting geus tepi kana tuntungna tereh dikumuk kumangsa beurang atuh antuk nama kadenge sora nu patingan banuk nu recet ngabagiakeun beurang kawas nu galumbirana. Alhamdulillah bener-bener geus beurang kan salamet sigana urang dekan tah sabab geus aya deui di nagara manusia tu tingali balebak beulah wetan cahayana beureum sumirat ka jumantara nyaanan mega nu ngayang di langit mata kuahas kan. Ali Rohman nunjuk kawetan kataji ku hibarna balebat nununpun cahaya beurang. Nuhun jang. Aduh, matak bacara jeung matak waas jang. Tapi matak lalawang we nah aya di leuseun mana itu urang dia mah. Duh. Asa teu wau kana kaayaan ieu akang mah. Nunggu batas tangkalan jalan pun gede. Ya, ulah sieun ulah kieun kan. Ulah sieun ulah kieun dokana mah geus aya di alam manusia mah urang teh teu kudu hariwang. Dapugu di kalera kidulna bisa dipaparah neangan cikaran. Ayeuna mah urang salat subuh heula kan bari ngaluhunkeun ka rumah kawasa. Yen urang duaan geus bebas tina bang baluh, bebas tina genggeman siluman jahat. Yuk, kan, urang salat di dieu. Ari Rohman antung. Di mana salat aja ngapaan teu aya sama ka tatilam. Kalau teu ku tanuh dieu cukup mah jeung deui. Kunaon abdasna apan teu kaca teh, kaca ite-ite. Kang Dudu bingung manehna si Ganu asa-asa sing nyanutkan. Ieu teh dina kaayaan darurat urang ulah mikiran kitu. Pokona urang tetep kudu ngajalankeun kawajiban ngajalankeun salat nu dina waktu. Soal tempat jadi halangan ngajadi najukut tulis oge. Tilaman kudang daunan saja nu bersih. Ali andas na loba cai ibu dina jukut. Eta geus sah dipake wudu. Dan jauh ka cai. Jeung teu nyaho kana aya na cai. Lamun urang neangan heula cai can tubuh bisi waktuna salat beak manten. Da urang can apal kana kaayaan di dieu. Dah kulantaran kitu gunakeun cai ibu sarta urang salat dina luhureun jukut. Cek Ali Rohman bari pepeta manehna mere pandangan ka Kang Dudu sangkan bener-bener ngalakonan salat mun lima waktu sok sanajan dina kaayaan darurat. Komong ka hartos atuh jang, mangga urang jalankeun. Teu loba catur para wargi anu mulia. Duanana prak ngalakonan salat subuh, sareng saya salat subuh tuluy-tuluy dan meni husuna keur nganuhunkeun ka Gusti Allah nu geus nangtayungan Ali Rohman jeung Kang Dudu. Bisa bebas dina genggaman siluman, dipake wiridan mah teu karasa nyereret mah waktu nyaho-nyaho geus caang sarta kaayaan hegar, matak betah, hawa seger sora manuk meni rame ngahibur kamaduaan. Malah mah Ali Rohman cengkat lalauna. Thank you.
Rohman nyarita perwargi sadaya. Alhamdulillah geus caang geuningkan cing tegas gentuna aya di mana urang teh. Cek Ali Rohman bari nangtung lalaunan malah mah kang dudu geun hutan terus rarat-rarat. Tapi kayaknya tetep teu bisa jauh ti murid cikara. Terang yang mah aya di mana urang teh nya? Aya naon siluman teh nurunkeun urang bet dinu kaayaan kieu. Patak naon ngulangkeun ka murid cikara sakalian? Si kang dudu gegeleun. Iulah sok nawar ta. Satiri kudu dinuhunkeun sabab mun teu nepi ka alaman nu sama tangtu urang teh leuwih sangsana. Mangkani ngabdi sorangan teu nyaho kana jalanan tangtu, yakin mah tak nyasa pokona mah itu. Jadi urang teh jadi satiri urang teh kudu ngarasa untung. Syukur alhamdulillah kitu syukuran ka Allah. Ari pang yang katarang pisah atuh naon margina tiasa nyusul. Kakang, asa dikaharti ku akang mah. Kang Dudu heraneun sabab manehna teh nyaho kana lalakon usahanyana. Ali Rohman jadi hayang ngajelaskeun ngarah Kang Dudu namahan ka nyahona. Ieu sanyana mah Kang. Tadi teh di lembur ka Cidaributna sabab akang kabejakeun naon. Atuh jalma salembur hampir daratang kabeh ka bumi akang. Tapi untung aya kisah ieu elmuna dina tiasa ngagudang ngaguarusiaan. Yen akang teh sanyana mah tumaot tapi dipaling ku siluman. Yang ngutus ke abdi, sangkan mudah ke negara siluman, ku abdi sanip dituduhkan jalanan. Yang abdi kuduk kamuara walungan cipater, bari di bahanan gayung, akhirnya abdi teh nepi ke negara siluman. Lagina heran, balik ngerobet kadia, ada bahasa ini, mah ada timu harap berhadit abdi balik itu. Kan dulu colongok asa terpercaya kena cerita anak iloroman, tapi rek terpercaya teh berat, sabab ayin emak ke alaman kumanehna. Yang dipaling ku siluman diwadalkan kumaran salia urang-gulang itu. Kutang teki ku jampaingan rumah tak heran ya. Kaget tapi ku malamun bisnya jam. Kamana jalan ke lembur jam? Ya ulang kan itu kan. Ulang mapai kan udah caang. Sesudahan ayah jalan satapak perantin malas dulu. Yakin ya bisnya deket kalewun. Sambil tertantalannya jalan pembada. Ya tuh bu. Terus gitu mah terus dua nana lalu umpang dari ninggalkan tempat ku terarun. Ayu Rohman tiulan itu turutin kutang duduk dulu umpang. Kita berhan ku recet nasoraman. Anu ke ayah rilisna buki berang teh kalabung sirami siri tempat di baturna sawaya ting keleper ngikis-ngikis benjang-benjang kayaan buki caang malah ayu nama berai jirang sang surya medara cahaya nanya bermutkannya angan buana matak betah jeng matak waas atu ke ayah dirinya buki caang di matak hariwang Ali Rohman limpangnya buki sumanget gis negis koyan bari jeng manggis jalanan rada lini kapak jalma. Adanya suara monyet menigandeng bukirida bukit tarari. Yang asa ngalobaan tayuh nabai monyet-monyet kakara harindang. Kagelin-kelin kunu lalimpang tinggu robas. Tunggu Ali Rohman jengkang guru meninggal jenghok. Lantaran monyet gandeng duhurinana. Rengka Ali Rohman urin terus tangga hayang sirik kanu disada. Barang breh tetela monyet menirai dinadahan kai. Ngajaran tul bari melongka hanap. Sawaret tingkiri dinadahan bari teurin-teurin disana. Waduh. Rumah monyet kan nah dimana gitu ya lo kasih tau dia mah kan ngasihin ke monyet teh seru inget kan negara siluman ke kampung siri panjarakan di gigi jama menguntutan serta bengit nasi ke monyet tak kukurahin nih jam tak lelen nyapaan ya singan jam jam kan dulu nihlaan lempang lantaran mana nasihin bisan ke monyet ayah baluas mun inget ke di negara siluman malah Ali Rohman oge diingetkan mana nyawang ke alam siluman. Masa kakara jual kalun-alun, jadinya lomba jalmah nurubah jadi musuh.
Ini di alam siluman mangi monyet muka cina lumana dan nama raya bedana je monyet raya di luar. Mataku pun aja ya. Cek Ali Rahman bari nuturkan kakang dun. Buana na tinggu roba simbala tinggalkan tempat hebat. Tunggu lupur na roba monyet nuker arulin di nadahan saya. Suara monyet kakabu kirame matemalan jeng batur na kawasan rewas. Mempok dua jalma nuker lalimpang bangun rusuh. Malah monyet juga dia nama gugurayangan bari disada tarik pisan matak luas jeng katorekan. Tapi kan dulu jeng Ali Rahman mah terus lumpang jeng dari itu. Ikan di tegal juput dirinya kahayaan teh plung-plung larga. Tangkalan jarang pung badag geus kaliwat tapi dirinya ge monyet mah loba injareng tulina juput bari moyan. Ngirewase nu duaan teh lantaran dirinya kacida pisan loba monyet. Jang, sumana bar monyet teh mah jang sebab loba pisan tuh, di majareng tul bari moyan teh. Kamana jalan lobong geuning loba monyet teh dieu? Cieuna ka majang. Kang Dudung ngarandeg lempangna sabab jalan satapak keur diliwatan teh di kahalanan ku monyet-monyet nu keur maronya. Bener Kang, negara monyet meureun teh duh. Paingan nu loba monyet ada geuningan anana geus kana. Negara monyet teh sigana siluman monyet jadi dieu teh kuring sieun nya. Cintan-cintan geus ngaranan dana tuh. Kayaknya cing urang pancaran. Lain kabur ka mana da urang mah sakadewek ngaliwat mah ngaganggu. Cet Ali Rahman tuli babacaan jinglar bangsa siluman atau dedemit. Balang cacak cerit-cerit monyet-monyet tingkot seak mata khawatir. Terus balung patan bajauhan Ali Rahman jingkan dulu. Ngorok kena tangkal kali ting tere-tere balik tebalik ceceritan. Angan matak kanis tadi antara ting jarit monyet ayam turung-turungan sada jelma biasa. Sarana menemalas melis mata khawatir asa nyerap kena ciliha. Karena hati Ali Rahman mata pedengingan. Ayai. Nah, sadaya minta tulung kan, sayangnya. Yang kan ngupin, sadaya istri ngupin-tulungan teh. Manusia tau monyet. Tapi ya, orang menjauh ke negara lamparan, jang, mending oge. Orang balik lah, jang, bisi yang ngomong orang adek. Kemarin kan ngomong minta tulung, man. Bisi siluman rumah aja, ngomong ada ke orang. Cekan ludu hari uang. Bisi ayah ngomong ganggu, kamanih nak muhayang balik. Tapi si diksor kalau dia minta tulung, nantikannya wanti mana datang, nak. Manusia tau monyet minta tulung teh. Ali Rahman penasaran hayang nyaho kanu minta tulung. Ih, ujang masih ingat itu, itu ya. Ayah negara siluman, ya. Nah, itu. Ih, segala bagi. Sokaneh, mun orang, kurang pengerman atau tidak, ya. Ya, ini mah orang terlalu, bisa lain rumah ganggu. Jangan dosan sekedap. Saan minta tulung, kayaknya. Kira gunung catur kita para wargi sedai bujerag ayah turun tina tangkal kiaran kecil. Barang dilihat hiji monyet kacida gede na bulu na geus rawun. Alisna cokrom menyengan mata nu bolotot runut rinda. Giga-giga geta monyet gede limpang adeketan ka Ali Rahman jeung Kang Dudu. Maharita narangkung di tegal juput. Kabeg geduana na ngarenjang bakat kuleuwas. Kakara harita mangih monyet nu sakitu gede na. Hari jang itu kunyuk sayuhanin. Kang Dudu nunyuk paling ngelapar bakat kusiun banget na pias. Lumpatkan dari nyawanin yang monyet siluman. Ayah Rahman itah lumpat atau beretak buana lalu lumpatan penulis karena naon-naon. Sebab si yang diudangku monyet nusak itu gede na korengki mandahong. Nunga geger dirinya nuker ngasuh monyet-monyet nusak itu lobana. Dan cangat carita Ali Rahman jengkang gudugus jauh ningalkan tegal monyet. Sartat
tapi kajian sakapak nu bersih jeung dipiara. Sida dipiara rejuanan arireun geus dariup meuning ngarungsar bari calana. Lantaran kacida capena tas lumpat hari. Dasieun ku manyat gede. Kesa mucur masihan awak beungeut burai beureum angan seueur. Lantaran beuteung lapar di bawah lumpat nyelak kana angan. Aduh, aduh, si pojang, si tangan dan gajang. Ngelap deh. Udah kau ngomong capek masuk cicing lah. Buana nang ngahegak ngarilekeun ka capek bari ngusap beungeut miceun kesang. Mung hanya ka waktos na kabujeng seep para mitra.